Tegalwaru. Alhamdulillah masih seueur nu peduli karena kesenian urang, kesenian seni Sunda khususnya wayang golek. Kamari pesta demokrasinya kenging di lapangan ieu bade nangap golek Anissa Agus Tiani. Oke, tekan tur di naon ieu tatosna diserangan ku Wiraswara di Kota Karawang mah Kabupaten Karawang tos dibirit deui saha teh atuh nyaeta Widi Rosida Sunaria. Oke, tekan tur diserangan ku tukang kenang anu kasep.
Thank you.
saking pundi-pundados tandanin carita. Ya kukung gebang siwa lan kongka. Thank you.
masih tutup. Ya. Tilas Raja Kerajaan Astina dina gelar Kresna Dipayana
Iya. Anu parang kestupas deni katimulan kagetakan dan kemantrakunaan. Oge tekantun tutas deni gandro kanilan jasmani. Itu pun jaring-jaring. Daling disan mekaten pengantikanipun pegawan abiasa jaur ingkang putuna. Alah dah insu-insu eyang uge puyut eyang Ki Arjuna Gatot Kaca uge Kakang Sumangga bagiasa sumping na ide Ika petapan kiri sata raya Sincah ketengah nasaran iyan Nah tukukurukan minanya Apa yun kasih Latur siunuhun laksa ketika pingahan iyan Tipayun wayah dalam Arjuna nampi Kana pembagi salira Kalayanya haturkan semah pengabatos Tahu nyumpan jenengan salira eya Dodo jauh Masa Ujas tuti hidup ditampi kudua pandangan kiwa kalawan tengah Simpen pulung api pun dihing setaka Nuhun kasih Kali perkawis ya Jauh Tina naon rupiha kelapatan muga ageng sewa cukup umur Jemarha pun tena anu katerdaya Kelakungan telu kumajang Tina perkawis kelapatan Leres ya Sana meski yang kita ya bayar Kasihka Margi nungaran-ngaran aja lemapan tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalepatan Samenit ganti sajam robah janji isuk tarakapak ke sore Janji sore tarakapak ke isuk Iye sifat ninja lemah Ayah paribasa Ayah tongo makening di nataran batu dituduh-tuduh gajah depa madina ilung sorangan Nganung harti basa teh Ayah kana kesalahan batu masyakot rekai api Nepi kanyaho tapi lamun ngenteng kana diri sorangan Gening urang tilewi kobolokot ala batan ulia Malam ya Da geningan di dia disebutkan panurang temua salawasna bener da lain malaikat Malam Puasa terus nasara Dan urang teh lain setan Sariring-riring dumadi mibana papastin dua anuma bisa diroba Iji kerekurang urang tarap pinangih jeng subur Dimana mangih subur urang teh sok lepas tarap kakurang Ker susah tarap bunga anak is bunga sok Hese nyorang kasusah Ana yakin Segala tindak paripolah manusia Angin kodrat anjena nungatur Segala rupa Boh dina hade benerna manusia Mohon kasih Mohon kasih Saling malu jengaya kumaha damaju Ayah ibar yang Patus yeti para kadang sadaya Ti amar kaya Mohon kasih Mohon jalur Mohon Salah jenah iya teh Kaulah tengah pantun punana Katot kacakan iya ya Ulu tuni si jalu Etati Purwakarta Kasih Ya kapayun kasih Nampi Karena pembagi saliranya Beda ayu soraya Duitan Beda anak memang Beda jemurah muntah nabuh tetap ngejok Ya kasih Tipayung putra pancinan Tapi karena pembagi kelaya nyulka Tapi semak pengabak terus konyuk pancinan Nuhun kasih Menihan darwa Eta sholat Tinggal payung Ngeres Ya menawih Tepaskan
Nuhun, nuhun, ditampi Asep, sebah hidup ditampi. Anu kadua napa pilih putra yang kelepatan anu keluputan dia mung cukup luhur jemar hapunten anu katedana yu. Nuhun kasep kurang saling malum sarang Uyut. Uyut pilih ayah kelepatan kahidup rumah sata melar kalau jadi Uyut. Itu Cimono, itu Tigiri Komara, itu Jempor itu, Gang Semar, geserkan etapang calikan tekan dia kan, ya. Besok, nak apa tu? Mundur lepas sudah jangan bawa bawa petasan. Nohon, nohon bangsa, bangsa kesepuhan. Disirati pun Semar Badranaya sejak haturkan Semar Pangapapi mukia ditampi kalayan kapingahan lo. Diterima tukang Semar kemana si Cepot? Si Cepot, si Dawa, si Garek ayah di luar menuju Oh bro, sarukan Ohang nanti. Oh si Ohang ayah nuhut gitu nuhut. Oke hapun terabai Isin Abdi bilah pilih kirang tata titi duduga kalawan peryoga berongong amprotan hapun tenai di Isin Abdi. Oh saling malum kan daurang tikis kolon ayah paribasa nungaran-ngaran nyata dosa jeng kakurangan dan tewaleh titibana usah kabeh manusia lerah kulit bengker jadi peot buuk hidung jadi bodas huntu beres jadi ompong-ompong beki beak dari kata kesalahan mata urang teh jelema kudu saling malum kakang Semar leres nuhun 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 oke tekantun kajuragan pangaulaan rupina baktos kisik api sabus terabai sucip dadan jawab tukang Semar Abdul Nuhun Kakang Semar pembakti salira ditampikan saya ngomong oke kajuragan anom rupina ngomong apa pun tenaga pengkeran ini waktu saya mana oke pintiga nah itu rupina disilati tejajak juragan pangaulaan sinarang juragan anom katur kaca anom abiduh kanaon anom badiriduhi kerina dengan tanya tadi singkabim bungsa kadaran terunggu lu jajak padilin temangat mangat salah jengna cik kumaha nao itu kasih senaos eyang rasa kabunga kadatangan inju uyu oge kakang Semar telas lami tepat-tepat tapi aikan luas mata waleh ayah itu kuatahannya muncik budak aja nama tuben incu ngajang kakina ayina datang tanpa bejati angalna mun ini tidak tepa di kamana mun mulih di mana lamun ngaja sok atuh geura bukakeun ngara urang teh tereh subuh ari perkawis kaula teh sanes tengah haja nengi ngahaja kaula kedong ka dieu tubuhing sok kumaha jatuh seperkawis maka ulah dinyanakan sabda panglayan kanu jantan daya tuhun muslami kaulah tamelar kanu jantan sepuh hapun ten kaulah tamelar juledar kanu jantan sepuh ya gena dan kolot lewi apa kasih bukan hidup di pusur daya yes atuh kadua nama yete saras natai kaulah daya kajan tenan kejadian kaulah teh kautus ukakan Prabu Yudhistira nyata ngenaan kejadian anu tumiba di negara Amarta ya tutu ayah naon jadi tutu sobi lah muningakin ayah kajantenan anu luar biasa anu arang langka
tuh niba kana gara amarta. Cing-cing kajal tenanau gitu kecil. Kuning aku anjen pan hiji-hiji na negara di satatar madia desa. Anu ngagem kaagungan negara. Anu kasebat layak jamus kali usada. Lambang kaagungan negara amarta teh. Aya nu miwat ya. Jamus layang kalim musada teh aya nu maling imalan layang jamus teh aya nu malingnya arepana aya nu maling teh da aya bukti wire dina tempatna kakang Prabu Yudhistira teh aya walapatra aya surat leres naon eta isina surat isina eta surat eta lagu leres sanes mental lagu ah tebeuh upami mental lagu mah panginten aya amplop betul aya teh aya teh aya 50-50 aja oh teu baik sudah 50 bisa kita aya nanging ieu mah estuning jiga anak mah ieu teh ku bapak maling. Wireh eta walapatra teh unggalna atrapi surat teh unggalna teh kieu. Cing kumaha? Bisa ieu layang jamus kali pusada dibikin deui asal ieu layang jamus kali pusada teh ditukeureun sareng pun bojo ya. Jamun. Sulintang damar sewu kamu pagi mungkin mutanana tapi tina sakya nangan tina dugaan kajan tenang di pusir daya nyasata di negara amarta panatus kailang-ilangin lambang kagungan negara amarta di sebat jamus layak kalian usah dengan kebok ibu kawan pengerahan di jadi bisa na'i jamus layak tapi milik di kurang Pandawa teh nyata kurang Amarta lamun ditukeran ugar wahida umbojo Srikani serang Subadra itu bisa ditawar tetiasa datacan pernah sarang malingna oge okay. Aya nomor telepon jeung surat daya nomor WA daya IG oge daya bo IG daya IG teh naon Igun Gunawan leres oh itu gede. Bisi mengaya nomorna tukeran atuh ku juru kawih sakieu lobana. Laras alimen ku juru kawih maya. Nah, buka kumaha? Peuheur rupina. Tah hayang mada pangalaman. Apa nu peuheur jeung henteu? Teu sarua dak bos. Kaula mah heudeuk oge diontro. Ku guru atuh kaparakan salah. Saya tayang dua kadetek kala tebade naroskeun da salira mah legok tapak genteng kade parantos pepek ku pangalaman ninaan kejadian anu tumiba ka negara
kaula teh padinaroskeun kinten-kintenna saha ieu teh kumaling layang jamu sekaligus sada teh ya. Nah, aing. Kolot sote umur. Bongkok robahna awak ku kakolotan sifatna jelema. Aing nanya ka eyang mah atuh. Sarua jeung nyata pajemut-jemut jemutuh kaulah ya paribasa pangkasep munita kanu lain ahli natuh karuksakanana leres eyang mata apa turutnya hosaha iya durat maka bapa maling anu maling jamus tayang kalimusada kan eyang mah nyaho oke nyaita ngapejakin jaman nu nyaho dina urusan iya. Jadi eyang teh kuninya kajami anu tiasa ngapoker rahasia iya. Iya kita bisa jalan cingkin dan kita nasaha ya jami na anu tiasa ngapoker rahasia iya. Saha kinten-kinten anu saha kinten-kinten aparatus kuantur ngiwat eta layang jamu sekarang usada api-api maneh abong amplok geus katarima anak teh aing apa kana urusan ieu jamu layang kalimusada deket-deket anak talus di ciduhan lamokot di baletok kaliwat tamiang melit kana pipis nganci di karang sumani karang tempat sumani tejauh di wawongkon an opatan iya jadi tetep di di jaman ayah inten-inten saat jamina an amin dina as tungtungna ar mimitina astungtungna ar nya dudung geuning sokeur Arjuna teh kebongan dipeulaan ku eyang teu nanaon tara teu stres cu tara teu stres saha aya mimitina astungtungna itu di juru Cimunuk ti Giri Komara kakang Suma ka waktuna bejakeun waktuna kan awing-awing ulah sok disumput-sumput pamali alah teteh juragan sepuh teu pisan-pisan abdi manuh kok kitu kan kula apal pisan kakakan Semar yeun ieu jamu layang kalimusada teh panbaheulana teh dibawa ku kakang Semar disa-disa warga turun ka Karawang kamar capata nah ari juragan sepuh sok palakakeun kakak teu pisan-pisan disimat di maya lepet kana paripaos tiwu kacorok-corokna keuna ku amis puhuna parantos gamos ulah kitu kak sindeuteuh ka nagara ieu rakyat bakal cilaka lamun ieu jamus geus kapimilik ku nuliang cik atuh kakang Semar sarira teh kokolot di nagara sok bejaan karunya ieu incu-incu urang aduh aya anakku tah kitu mah sieun komo teu wani komo sieun teu hayang komo estu ning komo disim abdi hirup ku jeung hingat ka pinter teu bodo-bodo acara ya pisan-pisan angeun kelor kuam keong Surabi domba jarum sapotong dia mau ngajarum wajah ka tetara ning kieu naon eta teh layang pangoyong guru.
pusaka gede sadayana. Kang, para Pandawa incu-incu uyut-uyut kula teh geus mercayakeun ka kolotan. Kasalira teh. Mun sateu acara di Simabdi panginten pasihan lalawati di salira. Oh, cikok mangga. Nya eta atur ieu teh kunaon nagara-nagara sanesna seueur pisan anu mikapalae ka eta layang jamus ka musada teh kinten-kinten sakaterang salira teh teh naon lebet nah duit Nah, cobi. Ieu jamus layang kalimusada pangna direbutkeun ku sakabeh kurmi kahayang kabeh-kabeh nagara kana ieu mustika jamus nu geus jadi dasar nagara lambang kagungan nagara Amarta. Sabab dina jerona eta jamus layang kalimusada teh aya pancadharma. Pancadharma, pancadharma hiji katuhanan. Dua ka manusa, tilu kabangsaan, opat karahayatan, nu kalima kasosialan. Ari katuhanan nya eta jalma katuhanan teh anu hatena suci lakuna jujur. Leres. Ari kamanusan anu badanna sehat. Sehat nabdi ka nagara, sehat jadi pamimpin, sehat dina sagala bidang. Sehat ras jasmani, sehat rohani. Ari jalma eta kabangsaan anu ngabogaan rasa rumasa, sahuk ngajungjung luhur harkat martabat nagara jeung bangsa. Leres. Ai jalma karahayatan, ai roh, ai roh teh getih, ai hayat hirup, tiap getihna sehat, tangtu hirupna bakal cageur, cageur mimpina, cageur pola pikirna, cageur hirup bermasyarakatna. Estuling satika sapali pola tetep yen anjeunna dilepas tina perundang-undangan nagara. Ai jalma kasosialan nyaeta nulung kanu butuh nalang kanu susah dibarengan ku sepiing pamrih ramein gawe di mana nulung taya mandang naon-naon anu mata sakabeh aturan ieu nagara kumantung kana dasar nagara eta nu disebut palsapah nagara jamus layang kalimusada kitu geusina teh kan Dangukeun Gatotkaca dangukeun kasih. Janten eta eusina layang jamus kalimusada teh kasih. Paingan atuh seueur raja-raja ti nagara nu liat anu mikahayang ka eta layang jamus. Kakang Semar. Sumuhun wayahna gerawak sabalaka kang cingah ka nagara jeung bangsa. Amuy. Wah pati-pati kancing eyang nguduh ka salira uninga upami salira tekagungan kanyaho anu leuwih ti kaula. Tah lumantar cing eyang Kang Semar Ki Arjuna Gatotkaca. Timalannya ulah boga rasa nagara urang teh geus subuh, ulah boga rasa nagara urang teh geus mangu. Ulah kalala nyawa. Ulah nyaeta nu disebut teh estuni ulah rasa nagara geus aman, ulah rasa nagara urang geus maju, nagara geus sejahtera nu akibat urang lelewode nyaeta mikiran ieu keamanan nagara temahna jamus layang kalimusada nepikeun ka teka tempo saha urang maka bapa maling. Brah, teangan ku hideung. Ulah Semar di Simabdi nun sakali di panuhun kaulah Kakang Semar gerawak sabalaka ngeunaan ieu kajadian. Aduh aya anak nu wayahna kang
sim abdi namun urang aduka urang menta anu kawasa kan murah asihna Gusti tapi sim abdi mah teu terangan naon jami koto pelo es bumi bodoh teh nyaha teh sim abdi Asihna Gusti dan ngaran-ngaran nu manawi sareng manawa aya bombolongan ti anjeunna laras urang nyarean laras mun ngunamina-mina du aitung ateh kapan lamun teh mah melaksudan di tanah lamun di sekor mudah-mudahan nya buahna ge boak deui laras urang ngerti we ka anjeunna namung urang bari jalan mah rupina manawa manawi bisa tenangi perjalanan aya anu lumebet ieu da di sima di mangmu sakadar corong huuh rok rak di jalan say atuh Kakang Semar aing kitu mah ramaogean rupina mah Kakang Semar teh isin painun salira milih ngalampungan salira ya atuh pamit kitu mah kaula bakal mampah we ke panginten di jalan kaula bakal katarus kampung jero ka Kakang Semar. Oh iya lah lalu rupina panidikan tuneku kaula salira mugi sehat salalamina ya amin amin nuhun jatuh lampung daud kutas pangan tika katigas kantun pinara ya lah abid wakil masing kapangi kita surat pun sapa kamari ade WHP Kang Semar WHP masing salamat kita kasih kepada pada waktu saya nyuhut itu abdu kukuyut kasih Incu-incu kawatan semua. Saya marah-marah dia stop. Ulah boga rasa katalian kuraga pedah nempol dunungan. Saya semua marah-marah. Bejaan disipwe kencangan. Beras, beras. Dikantur lagi. Mangga-mangga wilujeng karma. Buyut Kakang Semar kate masing niatna. Gatot kasakadieu kasih.
hang rek nanyakeun ka Kakang Semar. Kumaha sadinya dawala nalagareng ulah waka cenah asuh. Bahaya geus heureuy. Sabab ieu dinas kayaanna. Saya panggap pada Allah pendengar terus iraha Kakang Semar pada waksa balata Thank you.
disebut maknanya urang sebutkeun we nyaeta dua kalimat kali mentak kunaon si jabang bayinya ge aya keneh keur opat bulan atawa keur tujuh bulan aya keneh di kandungan sok ngobrol bapana teh lamun deukeut-deukeutan jauh teh leres leres jabang bayi doakeun ieu bapa rek usaha utuhun doakeun ngan hati di antara panca indra anu aya lintang di panca indra ceuli cepil anu mimiti fungsi di jero aya di wewatengan ibu keneh jadi ceuli anu mimiti mimiti teh dumata ku bakal punya eta jabang bayi ceuli kunaon jabang bayi teh ceuli nyeri lain nyeri tapi mung di gubrakeun ka alam dunya naon sababna saat di gubrakeun ka alam dunya anjeunna kabeh aya di alam ruhi alam ruhi teh alam nyata alam rohuna ditu alam ruhi anu disebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah ulah ti Allah tara aya di dinya kabeh oke kabeh nanyakeun yen ka Gustina kabeh apa rusia-rusia pangeran dikecualikan kabeh pada apa ngan pas diutus ke alam dunia eta ruh diasupkan kawat tengah kagua garba ilung ulang ulang tangan harita nikmat anu lai luar tutoe papadana mung eta alam ruhi teh eta arwah teh diasupkan kawat tengah ilung teh non sababna ye dunia alam pangan alam sababu sabab ulang tangan bungas nikmat itu digunakan ke alam dunia gorehel orang cerik kulantaran embung aya di dunya. Ngan kulantaran urang teh teu hayang komo embung teu wani komo sieun. Hirup aya nu ngahirupkeun usik aya nu ngusikeun. Metak goblak ka alam dunya anu mimiti di ajanan. Anu mimiti di antara anggota badan atau panca indra anu mimiti diomongkeun di antara lapat-lapat jalalah. Tah sadat geus diasupkeun nya ge budak ngakuar ceulik mah ngadenge. Engke kasambet, gimana kasambetna lamun jama usum sakarat anggota badan nu sejen geus teu wala kaya ceuli mah kadenge ulah tara naon eta teh ceuli mah panggeulana fungsi pangpaneurina fungsi engke teh diawasa teh kunaon lamun jelema nu sakarat kudu ditangkilan ditangkil hartina supaya mulang deui lapat jalalah dikenalkeun deui katerangan ditelakeun cing sari usum sakarat ngucapkeun la ilaha illallah dijamin sawan ka bakamu tapi rebu hiji sajuta hiji jalma bisa ngucapkeun kitu mentak lamun teh mah dina jikir mah ge eta mah panglobana nu sejen 33 eta mah 100 timalan jadi hartina lapat jalalah teh lapat anu pang mulia na lapat anu pang hadir di antara lapat anu aya di dunya eta eusina layang jamus layang jamus kana nu sadar teh salah saeun eusina teh eta leres ka hartos upami kitu maka tah goreng ayeuna aya nu maling leres kumaha teh aya kitu ge butuhkeun tah eta anu jadi pikiran kaula teh lapat jalalah teh nya eta sampurna di sajeuning sampurna leres tamat ge nu deuk naon oge anjeun kamedukan kamandragunaan kanurakan eueuh kecap-kecap lapat jalalah mun nepi pael mun leres rek jin setan baraka sakan ge butuhkeun kana lapat jalalah teh ngan manusa sakitu digorehelkeun oge nya kitu teh kapan manusa teh sok teu sadareun yeun dirina mulia mentak ieu nu maling urang tapakuran ka sadayana manawi manawa sarmanawi eta sinyal nang belesat urang atuh anu mamiliki eta Nukia aja, pituduh ya aja nak udah nyuntur, nek aja dari si kami terang naon. Jaga dan tetapkan semua. Saya, pun terkasih salira payun salira di si kami, sejak muda seperti nyuk muda berata kah yang masuk. Saya mana kami? Aju. Samar putra pawana, terap sidak kap sinu putungal mati mi babahan satu trian satu. Satu ikopat pria pamanahan sirkulin sikna kalawan merasa kang suing kang boten angsa ketinggalan kang boten tinggalan kendang kang boten dangwaken rawas kang boten rawasaken karena kudu sapisan perpetuk kalawan merasa
satu tersing kusumati tisingan gadawari sang dewa kamanusa. Oh, manusia pangawat siawata sang insan jatlika manusia parantos muka sapa parantos kukus peningali semar sempengan tengah temar menyemarakan dak nara nyaksi kena hati kureng nara manusia sagara nasi loka pasir nasi lipulo nasi mul semar putra pawa kuil malam keprapi api dok ngajorela mana es kuning semar putra pawana manusia nuparantus buka sapa panangana ngajere bebing anu kensa lima anu katuku hiji jalankan anu lima waktu udak anu hiji yang maha tunggal anu maha tunggal maha satria ngajere lapina manah jelaran ayan untung anu harekos jelaran semar putra pawana deket jengel muta menerangkan di ayah aku ayah ayah terima goreng ayah implengan kakak semua hati letik di si angin ayah karebos duka sahabu kanao dari ayah hati nuriye maestu di anu suci dina diri anu mual bisa dibawa goroh mual bisa dibawa pokok yang sejabatan terus ngakore el bisa ngomong kena yinu disebat layar jangus kalung sana makna upang jero masih hore dua kali bakal biji kali mahlupang enakna kali mahlupang dibandingkan dunia sawarga naraka masih kene-kene kene berat kene lapan ya Allah kene lapan ya Udoni astagi belakung prak maralanteh maralaneh geramenta kakamingan kami caranya jabah kamaraneh ku jalan ngadibik artinah itu bisa jorang itu gitu bang memang sahabatnya kapan kurang-kurang mahala pokok kene dosa harus mentak jaya doa anu tadi ijabah ayah ke doa anu dipending memang sahabatnya tingke ke dalam doa sahabat lah pokok ku dosa kurang harus ini mau ini si mati kita kakenaan kene maklum kakenaan kuah pingsin dan sakadang ngeharewas ke hati letik yang kurang kedah kangen kak tatar mulon wae pina kapulon nyete kapulon dulu kain urang tuturkeun deui kapalayanan ieu wae ngagerentes dina hate mangat mangat kakak sumah kasep Gatot Kaca anak mah tah panginten pelantos kadangu ku salira yen urang teh kedah lumampah ka belah kulon kang bisik ati urang badarat wae urang mah kasep Gatot Kaca wayahna anjeun talingakeun kaula jeung Kakang Semar tiawang apa? Hayu tanggurang pada pelu. Saek mangudak kamaran hayu kitu ujug. Hayu. Sejahal mampah nyata berat nyiping sesodera tidak yang tidak ekun layang leh Oh,
Sunaraden Gatot Kaca Kain Semar Sutra Pamana Mansan Menjunjung Kata Tarmulo. Iya. Sekulung Luparantos Kalaku Luangan Jutra Luparantos Kasorang Pasir Pasir Paratos Kasus. Cukup suksuk unuk dalam tipas pengkarnya tak karamin sangat ramah jelas mancing alaskan samia perajat bis. Tutup muka catur jelas muka cerita. Satu rakyat bangsa kati kaca kati gas kumasa. Kacarius nyata di negara Tegalumiri. Saya meruta anung iwat layan jamus kamu sadar mutus patih prabayak sakisat tatan-tatan di alun-alun negara bilir serangan di negara mata si kepadan tam si kada benih sana asa kapan limpung samata prabota yang tatan di nadangan airnya iya patih prabayak sangat patuh sedang tua dia balat kuat utah kuat utah. Kalau sedang terluar dia balik kau putar putar. Yeah.
Gening di dia jemun di ratami. Juga di dia macaya jami dengan meni lupa jilin makyum. Meni jadi pecah di dia makening meni gitu. Mun ngajak ketika Maria itu kami tadi tegus di. Buluan usianya dan buluan-buluan. Saya emang, hei. Dulur batur salamur baraya batur sadesa pamili batur sakopi. Kempat, kempat, kempat. Meriung, meriung, meriung. Waalaikumsalam. Duhun. Sami-sami. Kurang mana mana? Demi kami mampir direkah nengok. Jerengah jengok. Ayah nanti ngomongkan ini. Iya apa daya. Perlu cina dunungan kurang rek dikumpulkan. Ayah gak hayang deh gak ngeluar ini. Aduh muluk make maknu. Make daun? Make maknu. Nempo maknu. Make batu. Nemu waktu anjing, pakai batu adi maksudnya. Nemu waktu nyam. Melijam. Nemu waktu mengambil. Oh, nemu waktu. Oh, tidak tadi waktu ketika ini itu nanti. Gerudah. Nunggu mana memajikan? Hah? Keke. Sakade. Mana genang-genang ukupan memajikan? Kek air dipercaya siapa boleh memajikan? Nya mana? Nah, nanya rumah ayah warik mandut, pemandikan menduyuh ayah. Nah, ayah rumah mandut ayah. Eh, sakada. Nah, ulah wakak kepro. Tanyakan lah, itu tujuh itu jelam. Mata wakak itu. Oh, enak pergi ayah. Goblok siapa? Nah, nu penting mah dianggap ayah. Oh, ini mah dia menunjukkan di aduman ayah. Urusan itu udah nanyakan ya. Saya Ayo, sorry ya. Jadi nanti bukan pemajikan itu tujuh. Tujuh. Ke orang mana wajah itu? Oh, orang luar negeri. Luar negeri siapa? Luar negeri di Hong Kong, goblok. Garut jentah nih, goblok. Garut jentah nih. Eta malai luar negeri, luar nagreg. Oh, ganti-ganti. Lain ganti, siate. Oh, aja. Tiba hula begitu. Dunjungan di luar negeri, nanyu. Nunyu, aing mah. Tiba hula lagi, nanya naik rumah goreng bandun awak sekarang ya. Boka pemajikan tiba hula darah pernah ngarana aing maka marawan di marawan. Wah. Terpercaya, aing. Demi ano, aing minumah. Lah, berapa ini paksa usia, udah. Aing minumah, ya dah. Aing mah boka andina. Boga antina, naon boga antina? Antina kumaha? Mun maneh boga ngabongo hayang dekat bimun nya mah loba awewe ayeuna mah jaman penipu. Jaman penipu mah loba awewe parabola. Ari parabola teh artina parawan jebol di heula. Parabola teh parawan jebol di heula. Hmm. Tapi aing ngerti. Aing mah anti ka timbu awewe. Anti
caranya kumaha? Namun mana boga ngomong? Omat pun ulin dong di bawah dahar. Ya dengikan di mana mana kabogoh mayat pun hayang romantis di bawah dahar. Dahlah dari ngahamur hamur duit. Lain ngahamur duit apa naya mahugi? Duit mayat, kunakan ibu menanggung ngau parawan padahal lu reman. Saya tidak sampai dah makan rem. Kamu ada lagi mana yang nak gunakan? Mudah kan juga. Ah, mungkin apa? Dempet itu upanjo selua. Jangan baru. Tapi gede. Nah, ini kecil. Lamun hayang. Jadi cara ada kumaha dibawa ke mana? Tutung di bawah. Lamun mana mawa kamu? Kalau mana itu? Tanti kuai. Lamun mana mawa kamu? Bawa ke kolam renang. Siapa kumaha? Dengan hela, no. Ngan dibawa ke kolam renang, kabokoh mana yang dulu hilaan majuna. Ya jadi jorok di mana mana. Ayo jorok, apa dia mana bina? Jadi hayang. Mana dah memang jadi taraja, orang jadi taraja. Tak jadi taraja, kejeburkan ke kolam renang. Dulu ulangi rumah kejebur. Entong, cuma kurang dikeker, dikeker. Makai kekeran. Baik, bisa. Ditepokkan langsung mihak. Terus kemana? Tepokkan kemana hiling-hiling. Hiling-hiling? Namun di tengahnya hanya nunga berapak. Berarti lain parawan itu. Goblok. Namun urusan ada nunga berapak. Kenapa lain parawan itu? Tepok. Dan hanya lihat. Kayaknya siapa berapak mau menanti sponok. Oh jadi ada nunga berapak. Lain parawan. Nak beda nak kumaha? Nak berak mak? Tapi kan kina awe mak? Kita kina. Namun kina di sana na seprit. Tidak pernah berkena. Nah, namun di sana na tertinggal na cicis. Oh seprit itu. Namun di sana, namun di sana di sana na tekonga kona kona kona. Ya kumaha aing mah yang nyaho. Tidak ada. Ya mah yang nyaho namun di nini gitu. Nini dari aku galon goblok siapa eh bisi mana hanya kapan nah sini sini kumaha keburukan ke kolam renang kumaha ada lain ngeberak-berak cari si kolam renang kasih doang pengen kan jadi sini mah kasih doang kasih doang udah bangluin goblok sini ulo lo pasang pelakon di loyum deh siapa agus nih ya dengitulah iya ya hal-hal penting. Wah, ada pengumuman di punten ya Gusti. Ya pun. Ada pengumuman mobil B 1825 MMX. Mobil B 1825 MMX. Mohon eta mobil dipindahkan. Siapa eta mobil parkirna di luhureun mobil batur. Yeah.
Wayana kitu ieu teh. Ulah utara di tempat malingna, di tempat iwakna eta di negara mah teh di jero karatu. Di simpenan surat wala patra anu geuna beunang layang jam sakalimu sada. Kapi milik deui urang Amarta tapi kudu ditukeun ku pamajikan Arjuna nu ngaran Subhadra jeung Brigadir Narti. Ngertos. Ya asa bener lah, hayang cenah heran beunang laukna lain rate. Leres. Jadi supaya layang jamus teh beunang, atuh Arjuna ka dieu mah pamajikan pamajikan Arjuna ge duana bakal beunang. Iya, beres. Padahal mah pamajikan abdi we nu bingeun. Ya, pamajikan siapa tujuh ge tiga terong kabeh. Terong-terong ge yang penting mah boyana, Bro. Jadi terong. Berubah awe geuning ge demi hak budak indak mah. Jangan-jangan goreng madun penguatkan, Bro. Kumaha lamun awewena bobongeutan? Dulu mah teh ku koran. Alus-alus. Wayana kitu ye urang. Di sini ya wae Yusuf ali. Ya mata sobat urang mata mah geus kasebutna ge aya paribasa kenal ora urang kana pati. Ya mah ini nyunyul boy, ini boy. Ya pasti ya batu. Lain aya nu nyusu, sia teh nu nyusu. Ya nyunyul mane we nu dore goblok nya mun. Siap dulungan eta teh dulungan sia teh belebung. Naon sia teh kadulungan teh sobat? Naon bener dulungan jeung urang? Ari dulungan mah apa nu ngagaji urang. Si lain beunah gaji teh dulungan. Ngagaji mah lain hirupna Bapak Dedi belebung. Hiru mah ya nu aya jeung urang digaji. Pancaritana bebayar loh kapan poho anjing. Mun urang teh geus ngaranggo Dedi nya. Geus ngaranggo tak ieu cuma cara latihan goblok jadi kieu ah. Dok mun geuna nu pek anu geuna. Siap kumaha lakuan desa teh kagoda we teh tadi. Tong seuri teh. Bok nu geun bae nu geun. Lain apa goblok? Mun di patihna ngaranna poho deui. Semata cek aya oge dina briefing teh baca goblok. Aya ge baca eta teh pati teh nya eta ngaranna sate bae bodi. Bentar lamun briefing teh rada serius geus dalam tiluan dari unte. Ieu bener tiluan dari unte keudeung-keudeung mokeun pikang. Sia we lain menteu. Lamun teh mentak aing sorangan teh ya. Siapa? Dia kira saji. Aing poho deui, aing teh saha poho deui. Ieu kana urusan ngomongkeun pikang aing rada kasimung. Jaba ulah heuh aing mah. Ya, dangukeun kumane teu tiranya. Ari bapa ngulaheun mah nya dangukeun. Ari eta teh bapa teh nyaah. Dedinya teh kudu sakola heula. Ngala ilmu heula. Awewe mah gampang ge ge nuturkeun. Ah, ulah kita ya. Ya kudu dibagikeun. Mending ge beger. Eksa. Dangukeun ge. Mah mah keu leutik pihak olange guru keur ngajarkeun dia di naung. Tong di naung ka jeung pula di naung aja. Mah mah ya kola di SD ya malah naung. Di SMP di mah naung. Nah guruna kami mah bokohun. Lain bokohun goblok belet ka mah. Teu naik naik di teling bokohun. Geus nyepetah lah Kasep. Kasep teh tira mah keur mah Kasep dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk ayeuna nembe SMP geuni. Cing jujur dah. Eta kasep mudah-mudahan nepi ka kuliah ulah mah kabuka ka bogoh keun ka bogoh mah geus diturkeun ulah no mending bae ya teh ai sia kumaha goblok namun dejakeun heula cita-cita teh nu ngahip teh tira teh jadi injinyur teh jadi dalang namun cita-cita teh jadi dalang kudu bege dalang mah namun cita-cita teh jadi injinyur mendong Jepang wayang atuh ya ieu mah budak teh kabula kabale multi talenta. Ya nu wae ngadalan bisa kana teh. Ya nu wae urang yang multi talenta. Tadi sa goblok kumaha mun teh multi talenta teh hokok siapa nya hoge teh aya talenta naon? Talenta anu hok di sawah nu bisa panjangan. Talenta. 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 Talenta.
Geus sia teh tuh kitu-kitu we dibahas aing mah. Bisi yeung mah anu datang ka dieu ka dieu urang ulah aneh. Malah ka dieu lamun nyang hareupan urang-urang amarta lain lawan memeh dahar. Teu ka deuh geus ya. Tinggal iblah ditu aing mah deuh. Ulah ulah ngomong siapa tuh?
ayah ya pribumi anu nanya katamu teja sulaksana teja nilawa becik sulaksana menyar katu sinten sinambat iwawa kisakinkan dipangkunan sampai rasa dia ngaran kaulah Arjuna kaulah di negara Amarna Arjuna kan? Bener naon ngajin sisirian aing di tengah bodor tong heureuy Arjuna aing cina heureuy tapi aing nyakin bener di negara Kujumaruta bener ya kaulah yang memanakan nah bener anjin ngaran Arjuna pernah dipandawa memang kaulah ngaran Arjuna lamun kaulah Arjuna rek naon aja ke kaulah dek rupanya aja tuwani jeung raja kaulah ngiwat layak jamus di musana dina eta surat tetela kawa nyata yen ngajeblak tulisan bisa layak jamus di musana ditukerkeun ka dibikin nikah Pandawa dan kudu tuker jeung pamajikan Arjuna mawa pamajikan mana dua nah reza iya dengek wajib sahaja lemana anu rido mikin pamajikan sorangan ayah sah dan kawan eta malah dibikin tapi diserahkan ayah nyawa dan diserahkan tinggal dengan megano hayang iya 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 dibikin kata Allah syukur tidak dibikin kuai parakat nyawa kuai kamu paraksat binatang pakai temiran api ramu pakai temiran api ramu pakai kaki kira dia tirira sosor konyor si Arjuna datang kali mental yang jemus kan besar dari jadi mawa pamajikan aja nanti. Bener sok, aina mak iya weh, namun bener-bener aja nalak langit langan jalan. Gerak lawan kau lah pelajar, dibikin syukur tadi dibikin, diacurkan kau negara ujung maruta. Apapun wani marah aku? Orang wani jadi ngapa lu lanang kue lara? Cekas syau bilang tatu siya takar bertira kasuas. Sosok tidak letak si saya, di dulu lah jenai. Kasangan tosan di alas wanawasa nyaeta ngantosan Arjuna anu kiwari pajuang nyorangan ngeunaan ieu kajadian ya ngariwang kadunungan di dewekeun lain dicare ka kadunungan ulah sasorangan eh keukeuh we da bodo boga tanggung jawab gede geuleuh senajan di halangan kuduragan anu meterek di bajuan oge alim dakeukeuh we da budenan teh da kitu jelema geus ka burung ku nafsu mah nya senajan kasebut satria getal sarupateun
Tenetek tarajin insya kamalan. Ya. Dan mudah-mudahan ya. Salamat tapi itu gini ke dunungan dewe. Ya. Alhamdulillah ya. Disangka parantos magelaran dari opat dalang ini ya. Ila Pangkola Jaban Desa Kertasari Kecamatan Pangkalan Kabupaten Karawang. Waku kahna paguyuban seni budaya wayang golek Bapak Haji Agus Sulaiman dinaraga hiburan rakyat pagelaran wayang golek opat dalang deui teh. Alhamdulillah bagja kasumpingan sesepuh budayawan Jawa Barat pangresna Bapak Haji Dedi Mulyadi sarjana hukum luar biasa anu mika cinta sareng keras-kerasan ngamumule budaya bangsa nyata khususna wayang golek. Nuhun Pak Haji Dedi Mulyadi budayawan Jawa Barat keprok ke Bapak Haji Dedi Mulyadi. Bagja kalayan sugema kiwari sanajan beda versi beda turunan opat ayeuna jadi hiji. Mudah-mudahan cinta tonen urang nuju kana hiji nyata persatuan jeung kesatuan. Ya. Ya. Kejaan sidawala adi kitu. Sigareng bapak kitu deh. Reng. Aisyah tarik-tarik teh goblok kitu. Bisi teh kadenge kak. Wah, teu kadenge kumaha baca dari ge kadenge. Ah, geus rame sigareng ieu we. Beres, Pak. Yaudah, kan ya karumpul. Siap, bangga, reng. Siap, minimah ya. Oke. Siap. Budak letik bisa ngacung. Iya, ngapun. Kita budak tengah peti ngacung, woy. Kadang-kadang subuh oke. Ente kau, kau usap-usap. Komo lamun kahanitan. Jangan sok ngakuncan pupuki pupuki Udin nanti Udin pada yang pupuknya ayak Udin ayak pupuk Mas Parto Mas Kumambang nah, Mas Kumambang jeung Dadang Gelo Dandang Gula Dandang Gula udah bener ayo belebok barat-barat ayaknya si Mijil Mijil aku bawa ayak cinta ya gitu pak nah gitu panggis gareng panggis nemungkun tapi nekasana nasana jana kata-kata nasana lagi tapi ayil agam nama pan bener jadinya banyak ayil nasani ma dari hentu-hentu gipan ayah sinir-sinir siru kasas mitate tuh ayah jadi ayah nyarita komodi nasani naul makulu ngandung makna ngandung makna jeng tujuannya banyak makna jeng tujuan leres jeng sesat kudu ayah nilai papatahna leres ulah polos tuing ulah polos tuing dari hentu-hentu gipan ngarang-ngarang kasenian kebudayaan mak supaya wobok di jalan nate ku ayam muatan anak leres komo panjima wayang goleknya banyak komo wayang golek, golek pan disebut lagi abiluhung abiluhung teh malah hilang berubah jabar nasugema yang kita bakal ayah hari wayang di nasional teh hari wayang nasional hari wayang nasional mual di bereman di alam ya alhamdulillah 7 November teh nyata hari wayang nasional eta teh parantos ditandatangan ku Bapak Presiden urangnya alhamdulillah teh hiji kabanggaan hiji kareueus hareueus ya urang sadayana yen tanggal 7 November teh jadi hari wayang nasional itu nuhun ka Bapak Presidennya nu parantos nandatangannya Pak eta bisa kudu disambut baik teteh sabener mah tiap kabupaten teh kudu aya respon kana eta tanda tangan jadi hari wayang tanggal 7 November leres ulah cara ricing sabener mah gede nu di luhur teh kudu ngarti kana budaya jadi heuteu teh ciciren hiji bangsa teh bisa diukur tina budayana teh leres kitu Pak. Mentak dina lalakuan sigare kula polos teuing nanaon da urang mah beda jeung kasamian sejen. Tuh kitu rek nyambukeun. Na urang ku lagu nu benerna bisa urang ge. Cing lagu bener nah hayang ade ge dewe. Budak leutik bisa ngapu. Tah, terus bapakku ngapu ngapeuti.
Bener. Kuriling ka kalayangan. Bener. Neanganu amis-amis. Sarupaning bumbuahan. Naon wae pokapahan. Asik. Ari urang agaran. Minum. Tino dimadahan kai. Disada beberwokan. Eh kok Korea. Korekan berwok. Cimpeku Mimi pikir. Begitu naon ngaranna? Lalong. Si Mimi lolong. Lalong labu teka pagi. Lalong teka pagi. Oh. Si Mimi lolong juga. Siapa terbalik di dunia? Oh, Mangreng, tuh lah, lah, ngomong nggak tuh dah, mana mau panggilnya? Pakai duit, ngerti nggak? Ush, bapak ada ngebum harus. Oh, yang kurungan dong, sirim-sirim segala ke, ya. Samodel buku panopa tetep papatan. Papatan apa? Model lagu-lagu, model lagu sinong. Sinong mah, Pak. Ulah anti ngecoror harga. Tersirik masa panuan cei. Pak, jauh kemi ke suku mah orang ada banyak gil. Ada buku, kenapa? Wih, setek. Kacau siapa? Bapak, siapa? Saya coba, Pak. Dengar, Pak. Balik lagi. Buruk pilihlah. Aduh. Ayo jadi pohon itu. Siapa nanti gitu di rumah pindah. Eta teh sinong deh. Sinong. Laguna. Nah eta. Coba. Ayo hiji rupa kemah. Karena yang tapi letih. Rupanya kudas kacida. Mata lucu di warsaki. Mun kurang diangsir mata kesini. Nyadalinding eta teh lamun ti beurang komuni muti beuting meuleupeur nyambuang sapakarangan. Oh kitu Pak. Mun taku kolot bageuning kudu aya kembang tujuh rupa anu hati dina tujuh poe eta budak teh kudu seungit ka ambeuna kumaha masyarakat sajumlah teh. Iya kitu Pak. Nya Pak. Ya lu sinoge nalika areng ke masantren. Masantren di mana aja? Nya masantren di madrasah. Ayo teh dipercaya siapa santren? Ah, biar dia di masantren. Nya diajar karena ikro nepi ka kurang gede. Berarti bener, berarti bener. Kumaha di masantren? Di masantren diajarkeun lagu pupu. Pupu naon? Cenah mah eusina teh eta lagu pupu geuning gede-gede. Kelayang di budak. Jenis nanti kapangi kalakanan benang baraya kubel teing patepung terdaik wawu pangan jarang patanya anu di teangannya beren moa kapangi tenyamuan alohan cikna dirina tenyate lamun disimpulkan cenapa gelap disimpulkan yang tak puputin usina teneangan wujud pangeran kalakala yang diudang neangan wujud pangeran jenis nanti kapangi yang waka pangi atau yang aloh nama kalahkan anu benang ukur rapat aloh nama uka baca baraya kuhubul tei kebun tini minti lahir nebikan opan urat itu wawu jeng aloh patepung tenaik wawu sama jandekin aloh ayah diurat tapi pati wawu pangang jalan patanya komolamu angang jeng aloh lagi lukurat bakal kasasa. Anu eueuh diteangan, naon eueuh teh lain eueuh Allahna tapi eueuh babandinganna sabab Allah rasa kamis di sayur. Ya meureun moal kapangi, atuh moal kapangi Allah mah teu nyaweun Allah ngancikna dirina wa huwa ma'akum ay mama kuntum tiap urang ngeling ka Allah Allah aya di diri urang kitu anjing atuh. Nah, hijieun tah. Urang teh kadang-kadang terjebak dengan pakaian. Kadang-kadang urang teh terjebak dengan casing. Ayeuna sigare sok ieu bentukna. Ceuk urang sigare ayeuna gariha, ceuk pamanan manusia ayeuna ceuk urang sigare gariha, buntang gurau, tapi geuningan nungutkeun pangeran lebih beda deui. Nya, ulah bakal nuduh goreng ka batur, ulah bakal nuduh naon teh kafir ka batur.
komo urang ngagorengkeun batur mah sabab saayat sakalimah dina Quran saeutik oge eueuh fungsina pikeun ngatur diri batur eta alo mah nyaan ka urang makan cirina naon sateu paranyaheun ngadoa urang aya ka awewe dijabah isukna dijabah kumaha maksudna nyepan ngijeung Bapak balik. Nah, samudera gitu, pan urang teh ngindung kulu ka waktu mi bapak kulu ka jaman. Dararang teh namo dina lalakuan ge lagu-lagu aya teh loba nu ngadong papatah teu kabeh anu polos. Kumaha da? Model di dieu seueur para suami? Seueur. Da mungkeun ya. Bapak mana ge suami? Sakumaha surupana teh? Jagalah istri, jangan kau sakiti. Sakitnya istri, tangisnya bidadari. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Hidupnya istri, harumnya surgawi. Kalau istri lagi marah, hati bapak jadi resah. Anak-anak kesalah tingkah, keluarga tak berkah. Tapi kalau istri senang, hati bapak jadi tenang. Hati pun gembira ria, walaupun hutang segudang. Najan utang sagudang ai jeung pamajikan mah jeung keluarga mah kudu harmoni. Iya, Pak. Tah eta keur kaum suami aya deui kaum istri. Seueur kaum istri dieu. Aya. Dangkeun ieu para istri. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridonya suami, ridonya Ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya Ilahi. Nun salaki terpusi, pamajikan ulah rungsi. Mending buka kutak jeung sakti, asorkeun bujur jeung pipi. Nun salaki hayang nyandung, awewe kudu ngadukung. Tumindami embung-embung, dadung orang geus malendung. Nah, goreng tungtung. Kudu ngadukung, kasalaki tinggal nyawa. Ibu-ibu di majelis taklim dah cing kumare ini sok aya nu mamagahan di majelis taklim teh ngalalaku nya ngalalaku sok ngalalaku eta geus ngalalaku pepeling jeung papatah cing cing lu kitu geuningan lu kitu geuningan masuk cing aku kagak lah benar udah lah aing teh nya mau lah udah eta lagu majelis taklim geuningan lu kitu geuningan kumacing yang nasil panah nangis apa yang santai nangis lewat neng katok nyokul hai itu mana yang suruh ngegegen ya itu gak sepeting di situ kan lu gak hibur deh lu kurang lewatan mungkul lewatan mungkul ayah bintang tamu apa nih ayah si Ohan kurang panggil lu ayah lagi nak Mang Ohan kapan ya lu Juragan anong kok babak itu. Ana kan budak ge berarti.
Thank you.
Tasa. Aing Gatot Tasa. Gatot Tasa? Naon sudah gari. Berkat ieu keneh talayang jamu sekaligusan. Lambang kagungan negara Amarta dibikin syukur dibikin parakat nyawa poe. Ya. Nah, kira-kira na aing rek cicingan gitu? Hah? Marokana aing war nyingkah sesenajan anjin kebijakan jalur. Hah? Ditanggung jawab poe. Lalu pati bayar pati utang bila dibayar bila. Kurang ajar siap wani aing. Wanit jadi apa lana kuena maju pindah dan tandingan ini.
sangka di lewe tebuta tim hiji lain dua ni loba le. Tapi ulah luar biasa juragan Arjuna ning juragan Gatot Kaca le. Ngamuk buta bubar kacamuran le. Belum raja na le. Alim bagian kaula pocaya. Kurang ajar ting kuma wanita si Arjuna ngacak-ngacak di nagara boro-boro dek mawa pamajikan anak Subadra Srikali kalahkah dia jangan daun perang kurang ajar aing asa di itu nanya ogado kai tadina aing teh goreng panganten lamun mawa Subadra Srikali geus dibayangkeun ku kula ngeunahna kula ngekeuweuk layang jamu sakali musa da bari digeneng ku dua putri pamajikan si Arjun tadina kula geus ngalamun sasar di korona mana? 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 Sasar di korona mana
ngatusakan jiwa raga nikalintang di senjataku derek sarotam. Senjataku kena gunung roksa kerasa, kena kanak dadaan yang masih mati teman-teman tuanya sarotam. Senjata sarotam menyempung katia malam tu meraping api ngegebur lir selembakan minyak kawas kilat serati. Senjata sarotam ngeblesat kapitati tekanya huang kena pisar kena di korona lengit dirimu sakti warna musanya tada dia sukma para rancas sarang sapisar. Kita layang jamu sekali musara di sisi dipanfaatkan untuk nanti. Apa nggak sekali hari hari buru-buru ya? Sama nanti sama lagi ke serua. Ucu, parantos kapetik wanci karena tuman saira lampahan Arjun aja yang malu tak parantos dugi karena waktu. Mugia dina ieu kasempetan seueur barokah angka cangking kurangnya usuk dipungkas ku kumaha pingpik sinebaran syari tutup lawan.